Ayah hiji awewe nu kacida beungharna. Raja kayana bro di juru, bro di panto, ngalayah di tengah imah. Tapi pamirsa, hanya kal eta awewe teh meditna teh katulungan. Ku urang lembur eta awewe katelahna nyindir. Pagawean sapopoe nyindir ngitung-ngitung raja kayana bisi aya nu coceng atawa nu leungit. Raja kayana unggal waktu beungki nambahan jeung beungki ngagunung. Da puguh tarapisan dipake, da sagala lebar sagalanya ah. Tomboro dipake jang tutuluk ka batur, hayo we dipake jang dirina sorangan. Hiji mangsa datang aki-aki uji galang leuseun teh. Eta aki-aki teh tekanya huan jol nanti mana. Ujug-ujug geus ngajengjen di hareupeun panto. Bari pok uluk salam kanu boga imah keketrok we. Tok tok tok. Assalamualaikum. Nu kagungan bumi aya linggih. Punten aki kumawantun. Aki tos sababara poe takararaban sangu. Ieu aki mani lapar. Lapar pisan nyai. Ngadenge lumeisna nyi si Aki, nyindit mah lain timbu rasa karunya, ngadon malik ambek. Hei Aki-Aki, geunah teuing barang penta teh. Emang murid boga dahareun meunang barang penta? Digawe atuh aya hayang dahar mah, kuring mah lain panti sosial. Jug ka ditu indit. Si Aki-Aki buluy diusir. Isukna eta Aki-Aki teh jol deui bari ngalingan nyindit. Nyai, ari jadi jalma teh ulah sokoret nyai. Kudu tutulung kanu butuh tatalang kanu susah. Da harta banda mah moal dibawa maot nyai. Tapi hate nyindit mah angger ngabatu. Aye si Aki geus jol deui. Harta banda kuring mah moal ek dibagikeun ka batur. Menya kuring nu usahana bak turu ngadaharna. Ih asa kumareuna. Sakali deui eta aki-aki nu dipikaruneun teh diusir. Katiluna eta aki-aki teh datang deui. Tuk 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 sora itik si Aki ngadeukeutan imah Nyindit. Nyindit pohara ambekna eta ningali si Aki geus jol deui. Teu dilila-lila eta si aki-aki teh diusir bari tuluy disuntungkeun. Nyindit sia ulah kadieu deui. Gusti, naai aja lemah kitu-kitu teing. Kore teh kacida. Boh kanu hade, boh kanu gore. Moal taya, boh ngasna. Cep, bari tuluy nancep ke indek nasi aki. Diburuan imah Nyindit. Tuluy weh ngaliwas indek teing kamana. Ih, boro-boro kecil mana. Kuitu kuhe kuri masak kamu. Dasar aki-aki. Bari tuluy eta indek si aki dari cekalan. Tului wah dicabut. Kacida waring jagna Nyindit. Eta ningali ulun indek ditancepkeun teh ngaburial cai gede pisan. Nyindit undur-unduran da bakat kureuwasna. Ci eta cai ngaburial teh beuki lila beuki naek kana suku Nyindit. Tului kana dada Nyindit laput ka sirah Nyindit. Eta cai teh buki lila ngajangkungan. Nyindit teh geger we ka minta tulung bari riweuh ngagandung harta bandana. Tulung tulung tapi kacida eueuh hiji jalma pun anu ek nulungan si Nyindit. Tepung si lila Nyindit tetembong deui da geus diteleungna jero cai. Eta cai nu ngaburian teh buki lila buki ngabalong tapi kan kagede pisan. Tuluy weh jadi situ. Eta situ katelahna situ bagendit. Dicopot dina ngaran Nyindit. Pernahna diwewengkon di Kabupaten Garut. Amanat nu aya dina dongeng ieu nya eta ari jadi jalma ulah sokorit. Kudu tutulung kanu butuh tatalang kanu susah. Da harta banda mah ngan sakadar titi
Alhamdulillah lalakon sasakala situ Bang Gendil